Minangka tarekah pikin ngarojong prak-prakan ngahangketkeun vaksinasi, Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Suntana nintenan prak-prakan gebiar vaksin di buruan parkir Polres Cianjur. Kapolda Jawa Barat nandeskeun tepi ka kiwari, utamana di Jawa Barat target vaksin COVID-19 ngahonta 68,2%. Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Suntana nitenan kegiatan gebiar vaksin Polri anu disorang di buruan parkir Polres Cianjur poe Jumaah berang. Reana 3.000 warga ting aralut ngadareg dega Mapolres Cianjur pikeun nampa vaksin jenis Sinovac dosis munggaran turta dosis kadua. Dina vaksinasi kiwari lianti nampa paket sembako, sawatara warga nampa hadiah door prize kawas motor jeung sapeda. Kapolda Jabar nandeskeun lianti percepatan target vaksinasi boga udagan pikeun ngaronjatkeun konsentrasi vaksinasi turta ngaronjatkeun imunitas masyarakat sangkan kuat nalika aya panarajang virus COVID-19. Lianti kitu Kapolda ngageuing ka masyarakat ulah sieun divaksin turta kudu daek divaksin leuwih teh eta pikeun antisipasi asupna varian COVID jenis anyar. Capaian vaksin di Jawa Barat sudah berapa? Sudah sampai berapa? Alhamdulillah, terima kasih sama masyarakat Jawa Barat, khususnya ke teman-teman media yang telah membantu. Pencapaian vaksin Jawa Barat sudah sampai 69,2%. Insya Allah dalam waktu berapa hari Jawa Barat, provinsi Jawa Barat sudah mencapai 70% sesuai dengan target yang diberikan oleh pemerintah. Khusus Cianjur, alhamdulillah sudah mencapai ke angka 65%. Sajroning kitu nggoninya hareupan Nataru tahun ieu reng-rengan kepolisian Jawa Barat bakal ngalakonan PPKM mikro luyu kana pituduh pamarentah sangkan ngarekepan larsupna masyarakat sarta ngawatesanan kegiatan masyarakat sangkan teu iinditan. Heri Setiawan, Bandung TV.